keur kamusibahan lembur eta kakelah cari ngaranna pangeusina rereana urang desa pamarentah anu merenahkeun kadinya bari mere warga jeung sajabana ayeuna mah cari teh ganti ngaranna anu jadi neglasari katerana pangeusina rolobana urang kota nu asli mah paling aya satengahna nu kiwari cari teh jadi rebutan jalma-jalma anu neang kauntungan kabeh warga di Allah jeung di pipihna nu puguh mah ngadengke bari jeung maksa gunung gelis jadi saksi anu pasti pikeun warga nu aya di Neglasari dipaksa kudu daek kudu jati karena ketentuan nu bakal rugi bujangan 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 boga untung jan sorangan baturan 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 loba diatur jeung ancaman numatah kita masuk ke dalam masjid lah kita kan usaha kisaha gersaha cide itu masa yang tahu mending babakan amalnya di lembah tanjakan pisang di tonggol wewengkon kampung Cimuncang aya lembur nu pinuh kahirupan jalma-jalma anu keur kabalagiran lembur eta katelah cari ngaranna pangeusina rereana urang desa pamarentah anu merenahkeun kadinya bari mere warga jeung sajabana ayeuna mah cari teh ganti ngaranna anu jadi Neglasari katerana pangeusina lolobana urang kota nu asli mah paling aya satengahna nu kiwari cari teh jadi rebutan jalma-jalma anu neang kauntungan kabeh warga di Allah jeung di pipihna nu puguh mah ngadengke bari jeung maksa gunung gelis jadi saksi anu pasti pikeun warga nu aya di Neglasari dipaksa kudu daek kudu jati karena ketentuan nu bakal rugi bujangan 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 boga untung jan sorangan baturan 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 loba diatur jeung ancaman